Pandangarum, si Pandangarum lawan, si Pandangarum, si Gradatan Nira ingkang kawirnani, si Gradatan Nira ingkang warawahu kocapa barus perlembahipun. Di Tegal Guru Setra Parantos uyuh-uyuhan barisan Jaya Rata ngantos Arjuna anu janteng senapati ti pasanggrahan lan muwatangan samak para bot perang antawis barisan gaya nuka kantun antawis pihak Pandawa disebat lan muwatangan ti pihak Kurawa disebat nyaetak pasanggrahan kabuluh pitu sami pada pada nemukeun banera di Tegal Kurusetra. Anu janten luluku barisan Manggandana. Ai Manggandana teh siswi di padepokan Pancuran Emas. Sanes lingkung seni tapi padepokan. Pancuran Mas eta pati Manggandana siswina panita begawan sempan. Kapersan ten-ten mingpin balisan halum mampah nyiapan samak para bot perang tekakan dun. Iya, mati. Sampai kurabah kurabah, si Arjuna geus datang. Siapkan pasukan samak para bot perang wajah kanan, hege. Ati Manggandana rawuh. Ubat syukur saking bundi manguyu. Are. Sakamakama lah. Anu disebat perwira pahlawan Nusa. Tempo si Arjuna geus ngangkat gunewa. Nalakeun perang sakeudeuh deui bakal dimimitian ye. Samak prabot perang. Tumak banring lempung cerewet. Banring santrasa pelewang kangkang. Ka jarum-jarum sapotong obat leuwih teu ngaleun. Hege. Si Arjuna geus totoker. Muda zaman merdeka, tanggung jawab ke negara. Berbudi terbijaksana, ngamu mulai dan negara. Apun
Bapak Lurah hormat. Meremawe kasa sama silih asi. Bakades anu bagus silih asi jeng upama. Ahaji maman dukuh picung hadir. Lakuning jalmi utama jadi pak tokan agama keningan. Umahami. Jadi patokan agama. Bapak PWG Cirebon, PWG Kuningan. Turiang dina bapak tuh melak pandang. Umaha neng Riri. Melak pandang di pasisi. Ada lang sensen. Meka hayang asanes gitu matak jadi garing pikir bapak kades tohari matak jadi da garing pikir. Pak Haji Roy Bojoloro tumaritis dua. Lekenan bari ngeraya pacuan ulah rek arel mun maksud pinanggih gagal. Haji maman dukuh picu mun pareng pinanggih gagal. Mamat Bapak Haji Asep Junai di Karawang. Kayung malah jika punduk campedak kasah abdinya lindung mun mendah kanya nyeria. Mun mendah kanya nyeria. Ari pipatan mah saelo lebar sakayu di kayu di dama-dama baju. Hari tibatan mah atu salat jeung ngece pancai jaminu sabar dina atosmu lus rahayu dunungan lus rahayu. Babat Abah dalam Ujang Muhtar Karawang sehingga damang buntiris paranjang putih dulungan ngelahura di korangan tak melikentang sarka apa titis tulis diri tunggara abis sorang. Hirup sebang-sebangan Bapak Lurah hormat lepas tina sabang kota mual panggih jengka tenangan neng Riri tangtu nyora. Bos Arifin lebih kuda kuningan sangkan ngawujud harapan Allah mamur dina da kaadilan pajuang sewa
didopang, didopang. Bemiraos pemirsa, dinawung iye satya satuhu sadaya sareng kidalang wawan Dede Amung Sutaria. Patali aya pamulut ye, dimohon segera dinyanyikan lagu Songket Bandung. Lagu ini dari saya Bapak Tarmudi ya Tanggung Sari. Ditujukan untuk para sinoman atau para panitia semuanya dan para penonton semuanya. Spesial buat Bapak Kepala Desa mantan yang terhormat dan Bapak Kepala Desa kali ibu semuanya. Dengan lagu yang akan dilantunkan dengan lagunya adalah Songket Bandung. Terima kasih. Aduh, mangak gedenya ye. Bapaknya mohon ye. Dari saya Bapak Komplek, ya mati Komplek ya benten gedenya. Nyangakin pemirsa ngalanggungan dina lagu Songket Bandung. Wilujeng wengi, wilujeng ngadangukeun. Sangatkeun kanggo ka pangersana Bapak Asep Junaedi Karawang, Bapak Pepadi sa Jawa Barat, nyangakeun PWG sa Jawa Barat, saalam dunya, kintunan ti MPP. Aha.
Haji Maman Dukuh Picung, Pak Haji Ugis, Ibu Sakuntala Hari. Nugumulu Narepan Bapak Tarmudi Anu Bageur Anak, anak kereta tali asih Bapak Kades Anu Bageur Gedeh duaan Tobat Cepidi Sunaria Rosida Si Ganteng Kalem Sinjang Songkit Bapak Kades Anu Bageur Aduh Kereta melang Bapak Sopian Anu Bageur Kadedeh Si manehna Pamugi katampi we Pak Sopian Basah Tepung Aduh, asih urang Nu tumuluh Harapan teh ririn Bekasi anu bageur Samar kesorang Sanajan magang kemang Pak Sopian Abdi hayang Tinokanan Cepidi Sunaria Rosida Tapi bukti Nanyalahan Masa kanjeng Bos Arifin Ambon sorang Disusul napuku jauh Katanggungan Di teang Haji Maman Napuku Ari Senja Kumaha teteh Songke Pak Haji Eka Jumiarata Hadir Latar Hejo Sulat Hira Tepat Asep Kelana Kerawang Hadir sarang Neng Ririn di Karawang Hadir Dewi Tidur
Surabaya, Pepa di Karawang hadir ujuk. Mimiti kasih hadir paman terusan kamulah nugumu nahapan Ngalaka denera urung kasorang Yuda lawan Junuk waktu ningang mangsa di dohot dodo ti bareto ditunggu-tunggu ti kamari ayeuna lah waktuna. Kamari anakna si Abimanyu geus gugur di medan tempur. Tinggal bapana si Arjuna. Kurawa-kurawa hege. Satu makna sagagang hayap. Gempur si Arjuna. Tong dibere kasepekan pikeun si Arjuna hirup we. Hei. Arjuna bakal dibere abah-abah we. Dek mentangkeun panah ka gegana beuti nanakeun aing jeung barisan ti raja maha siap pikeun nyubadanan panah ayo tepi di sunari arasida cepotkan akang yuk aduh gawat yuk barisan tiraja mata sahanu ngaluguanana geus wanti-wanti mesatkeun panah ka gegana wiati mere tangara yen manehna geus siap pikeun nyubadanan perang awas bakal dipapaku panah Arjuna panah sarota mandu bakal tumibat diksa kula beraja diksaaran pangucap kula pawongan beraja kebiaring pamor satu marah satu mati jama marah keplayu ipis-ipis para jina kurang pujangan awis jati mangsa gegaman kaula sarota awas
bakal ditadah panah dewasa panah anjir. Ari teprani sahrani nanti melunga ayah ribu di perjuangan. Bakal disamar tapanate. Kan? Alah, ngorowok saya. Naon cepot? Hati-hati. Ah, ayahnya. Hati-hati kan? Nya besi meleset. Nuhun cepot. Awas. Kan? Gus ngorowok deui wae. Nanaonan atuh mana teh cepot? Sing lempeng. Bisi nyasarkan ini. Alah. Salah-salah uguh da aing teh tukang kineu. Nah, awas dan geus gorowok geu naon atuh kitu. Naon atuh cepot minta duit. Iya nah, gawe teh ngan kitu we. Awas dipentang. Nanang ludah hontong ra. Gumuruh nalir sora gunung anu marurung ribuan ratusan surak ambal-ambalan nanakeun pajago-jago ieu pasukan Diraja Mata sareng pasukan Arjuna pada-pada nemongkeun si Hung pangabisana sewang-sewang. Nah, ayah giaan Arjuna tipalih wetan tipasang rahan kran watangan Kurawa tipalih kulon tipasang rahan kapuluh pitu nulis mat barisan di Raja Metan. Nungudang hantarikang pejuang di medan perang. Anak Arjuna miwah panah mangkandana. Kumalayang satengahing kegana. Pak Adu ia panah ngaburisat lirikin kilaban sore-sore. Tanana ngawitan perang. Ini mitian siapa? Ayo, tinulungan. Tentangin abah waraja PWG Bekasinya tinulungan. Oke. Hey!
lewat. Allahu Akbar. Pagi-pagi minum susu. Alah oel adokna, alah oel adokna, oel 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 acel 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 acel. Majo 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 majo. Bebeutkeun. Lamuing ujang.
kada si Cepot tong deketing bisi kasebrot getih itu ja. Ketir yang hareupan perang jadi algojo kabeh di tegal Kurusetra. Tenang nah hati teh aing mangih magrib we nepi ka peuting kongkorongo kayam jago gebeg deui. Dan yang hareupan perang itu pira ujang marebutkeun heueuh sengketa tanah Astina itu ujang. Anu baheula dimimitian dilicikan anu kuduna ieu hak raja teh ditepasikeun ka juragan Yudhistira. Kadahna mah kitu da buat. Licikna picik cerdikna urang Astina ku akibat uteukna Sang Kuning anu ngadu domba. Eta bulan otakna. Nepikeun ka nagara diborahkeun akibat tina perjudian main dadu. Paingan perjudian dilarang. Ku pamarentah diharamkeun ku agama teh. Nepikeun ka pamajikan ge diborahkeun kana perjudian eta Dewi Drupadi. Teu meunang na judi teh kitu atuh. Keukeuh teu daek mikeun urang Astina nepikeun ka perang mentana. Kajadian ujang. Di dieu meureunan bakal kacing cirihi ku dengkina lamun jelema. Goreng laku lamun jelema anu jujur meureun bakal katara ku kamulyaanana manusia. Hade moal pahili jeung goreng melak goreng moal jadi hade melak kade moal jadi goreng. Melak goreng buah natang tu goreng teu ka alaman ku urang anak incu putu nu bakal engkak-engkakan hirup dina jurang katunggaraan. Melak hade buah na hade cenah teu ka alaman ku urang anak incu putu nu bakal mulut kamulyaan, mulut ka petik hasil ka muliaan kahirupan di alam dunya. Da leres atuh kana. Panenna teh eta ujang. Urang lalajoan kitu kasih epot ulah hareup teh. Bandungan wae. Ayo Bos Arifin. Tinulungan Manwar Baile. Hidup Korawa, weh. Alah hidup Korawa kan? Memang kamari si lain hidup Korawa dumeh dunungan dewek juragan Abi Manyu pae. Tapi ayeuna bapana ngamuk deuleu. Nya kade. Naon ciri? Sia umur-umur dumelah kakara aing pangih jeung beungeut jelema nu siga cangcut. Aduh. Ilah ilah. Kasana teh kana beungeut jeung cangcut. Tabung bibir teh diwengkul etah teh tulangan ngahina ka mana karep goblok sia. Dipaehan teh kada ngareputkeun teh dipaehan ge bakal paeh aing mah. Jaga paeh na paeh mending engke. Mending engke bener. Usik cing ngajaran jurus teh baraya. Ajak usik. Iya. Ting. Wis lingas aing dilawan. Benangnya duh. Weh, tung, tah, abdesap, tuh, abdesap, weh, kata si gelo, laki dikitu malamun diri abdi hamil wes tuh tap ka asap ap tup yo waya kieu dua kali kitu abong diantap sia teh iya tambuh ka asap buset sok burukeun burukeun kayak ku aing dikitukeun lah. Bere ti hareup mung hayangna teh ti tukang geus teh. Teuing kumaha teh nya tuh. Duh, sokanya para sandeui teh. Weh, ka masuk. Buat. Wah. Wah. Rieur duanana. Lain diadukeun tarang jeung tarang menyeri duaan euy. Iya, sok. Hayt. Weh, tak. Duh. Weh, geus. Udah iya asuk woi bus gue motong pas depana awi dalangna yeah.
kepulang. Melata. Tekul digebung nu kieu mah. Tekeun sigina ka luhur ku aing. Diangsrot. Seueul sia. Buku paingan melotot. Aduh. Maju. Tulungan pawaya pepadi Karawang kerapungan. Babaturanana si Arjuna ngamuk. Tong disebut aing tah. Di keradenan. Orang sudi rasa dengan di sana jadi si Dawala penemu-penemu. Si Arjuna jago si Cepot pun gitu deh. Ku aing di kampang. Bener mau yuk pau. Najan lupa orang letik. Awak letik banget goreng patut para bot mah gede ta. Eta. Ta para bot urang. Para bot dibutna teh kan. Ieu ngaranna kampak. Ieu kampak lain sakampak-kampak tetapi kampak warisan ti si Wirasa Sangkleng. Wirasa Sangkleng. Ajaibna ieu kampak. Lamun dikadekeun ka urang kanu bogana moal neurak, tapi lamun dikadekeun kanu lain bogana can dikadekeun geus ngucur getih ti heula. Prayogi dibuktoskeun. Sa guru sa ilmu ulah rek ganggu. Tong ngiceup. Urang kadekeun kana leungeun tah. Golempang cep deden. Tah. Najan banget urang ke hondro ka hareup. Pamajikan mah resepeun. Lamun ku urang digawean teh tara muntang kana punuk tapi muntangna teh kana hondro. Karena huntutan denera saha cenah teh teh yuk ya susuma gogorowokan si sapari sapari urang racalowa sapari ampun assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sakitu keriweuh manehna mah. Teu waleh we, assalamualaikum. Halus kitu na mah teh. Aduh. Maneh nu ngaku Rarno Karno. Nya. Ieu nu sok tahu teh. Hay kakaralalajo teh kitu. Lain kuring mah anak Semar Dewala nu katelah. Tong mungkir. Oh itu. Popolotot, nyaho urang ge sok mineng lalajo si peron sinetron mane nu sok disiarkeun dina RCTP RCTI SCRI SCTP nu sok main dina Goblok TV global lain Goblok nu sok main dina kuliah subuh dina Indosair Indosiar dina kuliah subuh sareng Mamah Ledeh Mamah Dedeh mae Mamah Ledeh mane Rarno Karno Dewala wa ngaku-ngaku ngaran batur pamali nya tuh ngabohong da urang teh can pikun mane teh Rarno Karno nu disiarkeun dina
film si Bedegul anak jadah. Ya, ya. Sidul anak sekolah lain si Bedegul anak jadah. Anu boga adi si Baketun. Si Atun. Lain si Baketun. Nyamane Rano Karno. Kok ngarah jempet tina naon sih? Naon? Kuring Rano Karno. Temungkin. Mana Rano Karno irungna jeceng kieu? Hayu di aku kitu. Mane teh dewala anak Arjuna nu panggedena. Beki ngaco nu geulo. Pajarkeun teh aku ulah Arjuna cen anak panggedena. Mane teh dewala anakna Arjuna panggedena. Nya. Boga emang manete Arya Sencaki Padmanegara. Beki jauh we. Paingan ngadalang teu payu da teu apal pancakaki sia teh. Nya manete adina Sencaki. Ai Sencaki teh alona arimba. Bae kumaha sia. Beki renggang we pancakaki wayang. Ai arimba teh uana Mang Edi. Manakar Mang Edi teh emangna dalang. Kasepuhan tetepetran munggul pawenang. Maneh alona dalang ruat di beurang nya. Lain kuring mah. Dewala. Wawu teh ka urang. Panggih ge ka kara ayeuna. Betul, memang betul. Naon dia tah? Kampak. Aduh, dul memang betul. Ai kampak ya kampak ti saha? Warisan ti si Wiro Sableng. Dul memang betul. Ai si Wiro Sableng muridna saha? Sindo Gendeng. Betul, memang betul. Ai si Sindo Gendeng murid nasaha. Sido muncul. Salah anjing itu. Sido muncul mah muridna Galian Singset. Ai Galian Singset teh alona pil binari. Aya kene kitu eta. Kumaha maneh we sia. Teh ieu jelema teu mabok tapi teu nginum tapi mabok. Kaco kitu nya nahanya. Tiba kena binatang sabah kela kampakna naon seukeut seukeut nu kieu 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 sa Tuh. Tenera. Ruksak wayang teh isukan ge paduli nyieun deui. Aja ge manehna. Seukeut nu kitu. Tah, urang kadekeun ku aing kana punuh tong ngiceup. Tah. Kela cep deden. Tong ngiceup ta budaya teh budaya budaya halo temempan teu da dicingcetkeun atuh lamun dilempengan mah hulu aing buntu ongkoh kuah. Sianya nak urang kadi lain rek gelut. Cikene sia teh. Nembongkeun kagagahan kalah rek curhat. Kunaon? Sianya nak urang teh lain rek gelut. Urang kadi teh rek ngajual kampak. Pun anak terus tilu minggu tetuang. Alhamdulillah
walaupun bojo kamari tos di paraban, tapi anjing abdi mati acan di pasian emam. Dibalik eh pemajikan di paraban ke anjing emam. Dek dijual sabaraha. Ku bapak kades mah. Pangresana bapak kades tohani tos ditawi 30.000 teh dipasikeun. Ayang sabarahana? Urangna ayang 5.000. Gede mana 30.000 jeung 5.000? Gede kene 1.000.000. Jadi sia mah lamun ditanya ngeunah mana tahu jeung endog teh puleun keneh gepuk sia mah. Dek dibeuli moal. Moal ngomong teh tadi atuh aing hanas kacapeca. Sugan kuring pejuang tukang kampak. Ayo. Tanang ludah hantarin rang. Pasopian aya di mana? Sinatria ingat laga panteng tebet tenagara. Ada satu. Seimbang. Mobil butut keluaran bahala saja ronde kahiji parantos rengsek kita cuci mana kita gengsek ayo nama mobil butut kejaran nampang ganti wah jarak jarak deui bak tempo euy. Balik di cai majalah yang dari itu, kalah. Inum kena kuatna tu lah di kewok itu. Kadeim, apa ih? Ganjal untuk nafasan kedai. Aduh. Kuat kieu kunaon dibere naon ku Mang Uyu cobi teh. Ah, kirae mah sugane nya haneut saeumeusan. Allah, sugan han. Aduh. Dibere. Dibere naon? Dibere kalapa jeung gula im. Jadi naon sebutna? Teh nya hongaranan nu kitu taunan ieu Pak Opal. Allah. Yo. Ketiga. Terakhir. Ah. Iya. Gencar, gencar. Ya ho. Ya,
Iya, tahan banting, tahan pukul kade. Duh, wah, benang carehamna, benang dei nu kenca, benang dei teu bisa ngali. Balik areng mastakana, ketimpang kerjalanan teh ciluk. Maeok, ciluk. Maeok, ciluk. Maeok. Ali dibake kokeun mah. Caket-caket di kepung bakul ku barisan tidak jawab Arjuna kalah kebau Arjuna kebau harapkan wahyunya sama awet Arjuna kebau jawab kebau beakeun denawa beak iya urang ngajar ayo war iya awas ya wow tolongan Mas Sophia. Carita awas awas tong disalwakeun jeung Wadya Balakura luar biasa dulu.
kakara sabaraha jam ieu perang barisan geus aya satengahna bea. Dugikeun ka teu aya nu apaleun nya eta teh pangaulaan di Pati teh jadi 5. Padahal eta teh aji papat kali papancar. Huluh paingan. Dewa Salut yeuh kana elmuna pangaulaan di Pati teh di dieu deuleuy. Huluh luar biasa. Ya. Kanu masih keneh manco dina YouTube-na sewang-sewang. Sadayana nepangkeun dina live streaming anu channel YouTube-na teh Agung Indah Vision. Mudah-mudahan dina tongtonan sing janten tungtunan dina raraga nya taruat bumi tasyakur bi nikmat. Desa Tanggung Sari anu disesepuhan ku pangresna Bapak Kades, Bapak Tohani rawuh ibu nyaeta Ibu Sunarti. Mudah-mudahan desa dayana panjang yuswa ya urang desa Tanggung Sari teh nya. Para grigi tebih tina balai. Mudah-mudahan aya dina ginanjar kawilujengan. Teu utami ulah langkung jaya, langkung pesat, mudah-mudahan bade dibiasakeun cenah malihan mah 2 taun sakali diayakeun wayang. Tahun payun insyaallah pami panjang yusba dari ayakin takbik akbar atau tahun payuna deui cenah bade wayang golek deui. Sahawe dalang nama siur langkung ningkat yeuh desana infrastruktur desana malihan jalan-jalan ge alhamdulillah sakadap bade di hotmi bade di sor katingal yeuh pangwangunan-pangwangunan nyaeta Tanggung Sari luar biasa. Soksanaos desa terkecil sa Kabupaten Brebes tapi alhamdulillah ieu desa teh janten desa tuladan saweleh juara dina sanaon widang wae ge. Mudah-mudahan jaya salalamina Tanggung Sari hidup Tanggung Sari. Alhamdulillah ya. Ka para pecinta wayang golek nu manco dina YouTube urang dukuh picung sa dukuh picung Bapak Haji Maman, Bapak Haji Nono atuh Bapak Guru Ono ti Malahayu Sumping tebih-tebih atuh ti PWG Teh Ririn, Kang Asep Kelana tebih-tebih ti Kabupaten Karawang uluh ti Bekasi Sumping ka dieu kana motor cina genep jam Mang Cepot rojonganana luar biasa ieu PWG atuh ti Majalengka aya alhamdulillah nuhun mudah-mudahan dina mulihna salamat di perjalanan kalawan si dikosorkeun rezeki ku Allah amin ya. Para penggemar pecinta wayang golek sabudeureun ieu Jawa Barat ka urang Subang urang Sumedang leuh kumaha teh di wiji-wiji yeuh ka alumni-alumni padalangan SMKI Asep Seblu Manso atuh ka pun adi ki dalang Ape Budaya. Nuhun pun adi dirojong ya. Atuh ka pun adi kidalang Dadan Asep Sunanar, kidalang Yoga Suara, pun adi kidalang Asep Koswara. Pun adi kidalang Dandan Dede Amung. Alhamdulillah Kang Ajis manajer Gilihar Jatilu Putra. Luju manco nuhun Cep Ajis nuhun nuhun. Tihila patunga wilujengkeun ieu ka seniman senior Bapak Dalang Ujang Muhtar anu nuju teu damang aya teh nuju di rumah sakit. Mudah-mudahan sing enggal damang sing disehatkeun sacara bihara-bihari sadayana seniman-seniman sabudeureun Jawa Barat sing sabar tabakale dina nyundangan ieu pandemi corona panggungan tertuna dewek oge 33 katuna panggungan teh nu ngabatalkeun nu tertuna anu acan ongkohna beuhna can jeureuhan. Pangresana Kang Haji Deden ade kosasi Sunarya duh manco pun lanceuk ti Putra Giliharja 2 salam baktos ka keluarga Giliharja muhun punten yeuh bilih aya kata-kata nu kacana ku Akang
boh salahna, boh heureuna ka katurutan ku Akang. Heuh ulah kira ngapunten ye. Daerah siapa wajib diturutan ye. Alhamdulillah Syakarawang, Syatangerang, dalang-dalang tepan syukur. Syakabupaten Kuningan. Malah deweke boga kader. Si Sen-Sen di mana Akang geus kolot tepan beureun ganti teh budak dewek si Sen-Sen. Da Akang mah geus kolot geus boga penyakit asam urat. Geus boga penyakit kolesterol. Komo Akang mah ka pamajikan teh geus teu hirup. Akibat diabet. Ka pamajikan teh hese hirup aya kana anyar mah hirup wae Akang ge. Bohong ketang bisi ka panjang rupa majikan ka hilap majikan ing lalajo dia. Kumaha teh diwiji-wijinya? Kasadayana yeuh PWG salam dunya terutami PWG Bekasi ka Kang Mantri Rosyad PWG Karawang PWG Ciayu Majakuning teh hilap ka paguyuban pecinta munggul pawenang putra anu diketuaan ku pangresna Bapak Warongi ti Cirebon Kidul Cirebon Timur. Duh manco sadayana nuhun para YouTuber ka para pemiur YouTube nu aya di mana wae wilujeng lengah wilujeng ngadangukeun punten eh kirang langkungna bilih kalalangkungan bilih kirang wiwahana dina ngawayang hapunten lumaos da Akang geus naos minang sote manggung aya ilmu da urang teh masih diajar lagi ka mana-mana ge punten eh kitu ye. Halo, alhamdulillah. Atuh ka mitoha dewek. Anu teresep lalajo wayang. Anu resep. Teuing da mitoha dewek mah teresepkeun kana wayang teh. Tapi kana duitna unyam inyumna resep. Ai kana wayang na ngewa ai ka nginyum duitna mineng. Ampun, make jeung naon cenah mah ngedalang rek di paraban ku hidangan cenah kitu. La udzubillah, yumana udzubillah. Ganti deui mitoh. Mana emak tak dapat ganti deui kitu. Ayo kada-kada eusi da balak kada. Ulah kalanyuan teuing kacang balak kacang balak kacang. Kacang balak euy. Ayuang. Senatria adi kerap lila hayunya ingalaga. Perang giri kemana perang toya kemana? Giri kemana perang tilhur gunung? Toya kemana perang tilhur sagara? Sacakala siapa bodoh siapa pinter? Aja ngobrol ketibaran pengerti bahasa ini. Sela para tulakan sana. Sela arane patu. Para tulak panggosok. Kan sana mas. Senadian si Arjuna bobot kaya ring mas. Tak coba kemasanmu Arjuna. Perang sampai nyai. Hop ya! Hop ya! Ya, ya!
kebeci mundur pasti ketipi. Mundur Arjuna. Ayunan musuh nu kurang